Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Cobaan urang ninggalian Durratun Nasihin halaman 212 212. Mau'idotun wa hukiya an ba'dil ulama fi qoulihi ta'ala fi surati Yusuf alaihissalam wa ja'u abahum isa'an yabqun. Ang santri teh santri dina ieu urang ningalian salah satu kisah no fenomenal. Kunaon eta kisah menang disebut fenomenal? Tidak semua kisah itu tertuliskan di dalam Al-Quran. Al-Quran di samping tidinya aya hukum-hukum halal, haram, wajib, sunat dan lain sebagainya, maka dina Al-Quran oge seueur kisah-kisah. Salah satu dina kisah aya dina surat Yusuf, di mana dina surat Yusuf itu menceritakan tentang seorang Yusuf kecil sehingga menjadi dewasa dan menjadi amir, jadi raja. Ya. Perjalanan hidup seseorang Allah nyontohkeun tentang Kangjeng Nabi Yusuf. Makana dina salah satu mau'idoh disebutkeun mungkin jalmi sadayana bakal dipenta pertanggungjawaban, dan pertanggungjawaban itu mereka mempunyai alasan masing-masing. Kangjeng Nabi Yusuf, ketika manusia beralasan, maka Kangjeng Nabi Yusuf akan menjadi sebuah hujah. Contoh, aya jalmi teu salat, kunaon maneh meunang teu salat? Abdi mah beunghar ya Allah. Nah, menang halangan karena salat nyata ngurusan dunia we dugi ka ayeuna. Katinggalieun salat teh teu kasiweur, maka saur Allah, abdi kaula ngaranna Sulaiman, beungharna luar biasa, seluruh alam dunia miliknya, tapi dia tidak pernah meninggalkan ibadah. Maka eta hujah. Anu kadua, ari maneh kunaon menang teu ibadah? Abdi mah miskin ya Allah. Abdi kaula nu ngaranna Isya teu pernah ninggalkeun ibadah sanajan mantenna adalah nabi anu pang miskin-miskin. Kanjeng Nabi Isa anu tiasa ngelehkeun Kanjeng Nabi Isa itu namina Nabi Zulkifli. Kanjeng Nabi Isa mah upami bobot teh bantalna ku kunon, ku batu supaya naon? Supaya eling nanti sebutna teh gitulah, lilirnya langsung ngageledag terus udang. Orang di Kobong masih kena bisa, tapi lamun di imah boloh bantal dua, kasur ngadengi adan cokot bantal hiji ditutupkeun ka belah kencang. Ya. Ya Kangjeng Nabi Isa tidak seperti itu. Tapi jadi Anda kalau berpikiran jadi mulia itu karena kaya, tidak. Kangjeng Nabi Isa justru miskin. Tetapi 2 miliar jelema nganggap Kanjeng Nabi Musa sebagai Tuhan, Tuhan Yesus. Nyata. Jadi meureunnan urang teu gaduh harta ge, kurang dunia oge, ketika Allah geus dimuliakeun maka mulialah. Nya terlepas orang yang berpandangan bahwa Kangjeng Nabi Isa itu sebagai Tuhan, entahlah. Biarlah urusan mereka dengan Tuhannya. Di antawisna nu jadi hujah itu Kangjeng Nabi Yusuf. Aya lalaki ditaros ku Allah engkin di yaumul kiamah. Anda itu kenapa melalaikan ibadah? Ya Allah, dengan ketampananku aku susah berbuat banyak. Maka saur Allah, ari maneh kasep jiga kumaha sih? Kangjeng Nabi Yusuf saalam dunia pangkasep-kasepna, tapi dia tidak pernah meninggalkan ibadah. Gitunya ku kakasepan Kangjeng Nabi Yusuf. Makanya diterangkeun dina Al-Qur'an dina salah satu surahna ketika Siti Zulaikha, batur aya nu macana Zulaikha nya, tapi dina tafsir Munir bahasana teh Zulaikha bi fathil jai. Eta dipatahkeun jaina, terlepas kitu nya. Eta Siti Zulaikha saking cintanya terhadap Kangjeng Nabi Yusuf,
Maka dia ngomong-ngomong ka batur, Neng lamun pektos bogoh ka hiji lalaki, sok diomong-omongnya ke babaturannya. Duh kasep manis da seuri lagi, ya Allah. Hese arek sadege aya keneh. Kebayang-bayang. Siti Jaliho itu seperti itu, ngobrol dengan kawan-kawannya sesama pejabat. Cek kawan-kawan lah piraku menang bogoh ka budak. Kunaon eta budak? Sabab Kangjeng Nabi Yusuf mah ku Allah perjalanan hidupnya seperti itu. Dia menjadi budak heula, budak belian. Jadi dijual di pasar, dipeser ku Perdana Menteri paminta lepatnya ku salah satu pejabat lah. Dipeser ternyata istrina geulis bogoheun eta ka budak nu ngaranna Yusuf. Maka diobrol-obrolkeun, Yusuf itu. Lain ucupnya, Yusuf. Ucup ieu mah biasa wae lah, rata-rata lah. Sama dengan ucup-ucup yang lainnya. Iya Kangjeng Nabi Yusuf. Sampai ketika itu kawan-kawan wanita sesama pejabatna nyebutkeun piraku maneh kudu bogoh ka budak nu gitulah. Ka abid, ka amat. Maka Siti Jaliho membuat sebuah jamuan. Maka ketika dia membuat jamuan, semua wanita-wanita terhormat pada zamannya diundang ka istanana Siti Jaliho, suamina meureunnan. Maka dirinya disuguhan apel, disuguhan buah-buahan, bawang, umpama lebatnya, bawangnya jadi makanan kan. Nya kawana apel, pengan peso sadayana. Maka Sur Siti Jaliho, nanti aku akan perlihatkan dengan Yusuf yang engkau selalu menghina-hinanya di depanku. Maka ketika dibukakanlah pintu, keluarlah Kangjeng Nabi Yusuf, maka ecek jelema teh falamma ra'ainahu. Nanti ka ditu teh. Lalaki apa teh? Manghuda apa? Nah, wa qulna hasa ma hada basaron in huwa illa malakun. Gitu. Jadi ketika dikeluarkeun eta istri-istri anu asalna mencomoh Siti Jaliho dengan mengatakan Yusuf ketampanannya, anjeunna niki bahasana teh bandingku menarik anu ngelai gitu. Allah gitu. Allahu akbar kasep-kasep teuing. Wa qotona aidiyahuna, tangan-tangannya terpotong, takjub melihat ketampanan Kangjeng Nabi Yusuf. Wa qotona pandangannya teu karasanya kakeuretan, ngeuretan kan ngeuretan buahnya. Ya Allah. Pang beunta-beunta teh curug geus eueuh hiji. Anu hiji leungit jempol, meureunan jigana ku kasep-kasepna Kangjeng Nabi Yusuf. Maka itu disebutkan bahwa Yusuf itu adalah manusia ciptaan Allah dibuat dengan ketampanan yang sempurna. Tetapi perjalanan Kangjeng Nabi Yusuf tidak semudah itu. Dak ingetkeun ku urang, ketika kita mendapatkan perlakuan lebih daripada orang lain, maka orang lain akan memiliki hasud ke kita. Anu tersepen wa inna likulli dinikmatin mahsudun, pada setiap nikmat yang kita miliki pasti anu hasudna. Kangjeng Nabi Yusuf juga kumaha sangat disayang ku ramana. Sehingga 11 saudara-saudarana sangat merasa naon iri hati merenya iri ari Yusuf dipikanya ari urang henteu. Maka ngobrol sadayana, "Yuk urang bawa Yusuf. Urang bawa ka mana?" Urang bawa jalan-jalan. Ketika dia dibawa jalan-jalan, maka kita mulai kisahnya dari situ. Maka ketika waktu itu Kangjeng Nabi Yusuf dicanak jalan-jalan ku saudara-saudarana, terus wih deui saudara-saudarana teh ngadongkapan ramana. Saha ramana Kangjeng Nabi Yusuf teh? Awas dak. Nu bener. Saha namina? Kangjeng Nabi Yakub. Kangjeng Nabi Yakub ketika dongkap murang kalih anu sanes, terus dia nyanak eta. Nyanak baju anu eta baju berlumuran darah. Terus nyanak di teh ajab, anjing leuweung. Ditewak eta anjing leuweung. Dicanak Abi Yusuf. Kunaon Yusuf? Nya eta Yusuf teh. Kunaon? Aduh ya Allah, kunaon deung Allah. Nyata cenah dihakan dan dihakan. Nyata cenah kaula keur jalan-jalan keur amengan Yusuf katinggalieun, barang diteangkeun deui ternyata anjeunna tos teu aya. Ieu acukna
getih hungkul acukna tah ieu pelakuna nyanak anjing hutan tadi. Maka ti dieu wajaa abahum isa'an yabkun, mereka menangis datang ke ramana Kanjeng Nabi Yakub teh. Nah, padahal mas sebetulnya dia kidban, dia itu berbohong, ngabohong. Wa ma'ahum dibun akhaduhu qahron, bari anjeunna nyanak anjing teh, anjing leuweung teh dibun bari eta ge meunang maksa, digugusur eta anjing. Sabab ia berpikir anjing itu adalah pelakunya, padahal tidak tersampaikan kidban, bohong. Awas ya, hati-hati manusia ketika mulai berbuat kebohongan maka dia akan melakukan cara apapun. Ingat, satu kebohongan akan ditutup dengan kebohongan yang lainnya. Untuk menutupi kebohongan yang kedua kita membutuhkan kebohongan yang ketiga, kebohongan keempat, kelima, enam, tujuh, delapan dan seterusnya. Sekali ngabohong maka kita akan berjalan pada kebohongan. Semakin sempit orang. Eureunnan ngabohong ya. Kecuali kakolot. Woi. Enggak bohong kakolot menang. Da kolot mah lautan Ampura. Irham minta maafna. Oke, lebaran. Pinter marane ya. Eta ya. Kidban bahasana teh abi ka Yusuf faqala Yaqub alaihi salam bidabi fa shalla rakaataini summa qala. Jadi Kangjeng Nabi Yusuf si anjing leuweung teh di buta dicaketan. Arek diajak ngobrol, terus anjeunna netepan heula 2 rakaat. Barang netepan beres 2 rakaat summa qala ayyuhadibu aakalta waladi wa qurrata aini. Hei anjing, bener teu maneh ngadaang anak kaula yang menjadi kebanggaan ya qurratu ayun tuh. Itu adalah sebuah kebanggaan. Anak-anak yang bisa membahagiakan orang tuanya ketika dipandang menghasilkan pandangan yang menakjubkan. Jadi lamun pek aya bapa urang indung urang ningali wajah urang, wajahna jadi marahmai, jadi bungah ningali urang, bangga dengan anaknya, berarti itu disebut qurratu ayun. Hati-hati dah. Urang balik ka imah teh bapa teh lain nyambut. Kalah camerut, naon sia balik. Tidak dirindukan. Nah, qurratu ayun itu adalah anak yang dicintai, anak yang dirindukan dan anak yang membanggakan. Maka ditaroskeun anjing, hari maneh bener teu ngadaang anak kaula, anak kesayangan. Itunya, maka fa'antaqallahu ta'ala adibu, maka Allah pa'antaqallahu ta'ala adiba. Allah ngeresakeun eta ka si anjing karena bisa nyarios. Jadi si anjing teh bisa ngomong, faqala ya ma'adallah ya nabi Allah fa inna luhumal anbiya la ta'kulaha al-ardu walan naru wasiba. Hei abdina Allah, hei nabi Allah, ingatkeun ku anjeun bahwa daging para nabi, daging para aulia jeung daging naon wae anu aya di alam dunia anu mulia la ta'kuluhal ardu walan naru walasiba. Moal aya nu ngadahar bumi moal wanieun mungkin di yaumul kiamah atau ketika dikubur. Anu kadua seuneu moal wanieun ngaduruk para nabi, para aulia sareng salajengna walasiba. Meong satu galak itu tidak akan pernah sanggup untuk memakan dagingnya para nabi dan para aulia. Aya salah satu kisah disebutkeun, aya salah satu ulama ditewak terus dialungkeun ke mana? Dialungkeun kana penjara, nu eta penjara di jerona aya macan, aya singa. Ketika dia berhadapan dengan singa, eta si singa teh lain ngadahar tapi kalah ngadeuketan, ngaledotan kana wajahna, kana acukna. Penonton sadayana takjub. Ulama anu dihijikeun jeung singa tapi singa tidak mau makan. Barang dikaluarkeun eta ulama ditaroskeun, "Apa yang kau pikirkan ketika berhadapan dengan singa?" Maka dia menjawab, "Aku tidak berpikir apa-apa. Aku hanya berpikir apakah air liur singa itu najis." Dah kabayang tidak? Urang lamun pek dihijikeun jeung ucing badag. Ya, ucingna 2 ton misalkan. Jadi lamun bahasana singa seram teuing. Urang sakanang jeung singa. Kira-kira arek lawan mana? Arek lompat, arek sieun. Pasti manusiawi sieun. Ulama tidak seperti itu. Dia berpikiran, eta singa ngaledotan. Sepanjang singa mendekatiku, maka aku berpikir, apakah air liur singa itu najis atau tidak? Karena sebentar lagi aku akan ibadah. Begitunya notifikasi intinya. Makanya disebutkan nya la ta'kulu luhumal anbiya ardun terus narun wala siba.
Seolah-olah itu pengakuan, ya Allah, ya Nabi Allah, abdi mah sato, tidak akan sanggup untuk memakan Nabi Allah. Berarti saudara-saudara Kangjeng Nabi Yusuf itu bohong. Terus disebutkeun da kidban teh walakin akhaduni qahron faja'u bi ilai, tetapi tah anak-anak tuan anu 11 teh newa kaula secara paksa terus digusur dipenakeun jeung salira. Eta kisah abdi kunaon meunang aya ti dieu bari dituduh sebagai pelaku pembunuhan Kanjeng Nabi Yusuf. Faja'u bi ilaika faqala lahu Yaqub alaihissalam ayyuhaddibu kaifa waqata fi aidihim. Anjing ari maneh kunaon meunang aya dina kakawasaan anak-anak kaula anu 11 teh. Min aina akbalta wa aina qasadta, ari maneh maksudna arek naon asalna, dari mana kau datang? Saur eta anjing akbaltu min ardi Jurjan wa qasadtu Kanaan li ajura akhali fillah. Kaula teh arek berangkat ka mana dari satu tempat ke satu tempat, arek jarah akhali fillah dulur kaula dina jalan Allah. Faqala Yaqub alaihissalam lima tajuru, terus maneh jadi jarahna. Faqala adibu li anna abi hadasa an jaddi wa jaddi an jaddika Ibrahimul Khalil alaihissalam annahu qala man jaro akhan fillah kataballahu lahu alfasana wa maha anfu alfasana wa rafalu alfa darajah wa anahu min adabi yaumil qiyamah bi ziyarati akhi. Cek Kangjeng Nabi Yakub ari maneh kunaon meunang arek jarah ka babaturan maneh ka dulur maneh anjingna arek jarah ka anjingna. Makana tong aneh lamun pek aya anjing harita urang papangih di Palabuhan ternyata seminggu kemudian papangih di mana gitu. Ya tak jiga anjing di Palabuhan. Tanya aku maneh keur naon di dia gitu. Sugan we ku Allah diomongkeun. Maka jawabanna kieu cenah, kaula teh apal ti bapa kaula, ti kakek kaula, ti bapana kakek, ti bapana kakek, kakek-kakek dan kadituna ti Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka bahasana kieu man jaro akhon fillah, saha jelema anu ziarah ka dulurna karena Allah. Manjaro ieu man teh disebutna nakirah. Nakirah teh maksudna umum. Apakah kita bermaksud man itu adalah manusia kah, binatang kah, anjing kah? Karena dalam hal ini ngomongna di bu. Ingatnya di dalam ilmu nahu anu fang nakirahna nyaeta kahiji man, anu kadua wama. Waman wama waal tusawi madukir wahakadadu inda toyin suhir. Tah eta mah isim nakirah, artina maknana umum dah. Ma itu bisa apa saja, man itu bisa siapa saja. Tah saha jelema anu jarah, saha wae anu jarah ka dulurna wa bijarati aihi wa jamaa. Berapa? Man jaro akhon fillah, saha jelema anu jarah dulurna karena Allah, kataballahu lahu alfahasanah, maka Allah akan menuliskan 1000 kebaikan. Orang nyen hiji kaalusan ge hese nya sok jarah. Anu kadua wa maha anhu alfasaiah, 1000 kagorengan urang ku Allah bakal dilebur. Orang nyen kagorengan 1000 babari apa hese? Babari nyieun kagorengan 1000 mah, tetapi nyieun kaalusan hiji itu akan sangat susah. Wa rafa'alahu alfa darajah, ku Allah eta jelema bakal diangkatkeun 1000 derajat daripada orang-orang lain. Wa anjahu min adabi yaumil qiyamah, eta jelema ku Allah bakal disalametkeun dina adab yaumil qiyamah bi ziyarati akhihi, sabab ziarah ka dulurna eta jalma. Mangga perbanyak silaturahim dulur-dulur urang. Maka lamun urang tiasa begitu, maka 1000 menang kaalusan, 1000 kagorengan dihapuskan, 1000 derajat ditaikeun, jeung ku Allah bakal disalametkeun dina azab neraka. Ieu kitab nerangkeun tentang bab al-majlisus sabi wal khamsun fi bayani hubbi fillah wa bugdu fillah, mencintai sesuatu karena Allah dan membenci sesuatu karena Allah. Kamari terus disampaikan ari cinta karena Allah teh kumaha, batur nyieun kaalusan, batur tukang ibadah, pokokna mah gagah, semuanya positif, terus orang resep ka eta jelema, maka itu disebut hubbu fillah. Batur teh orang fasik,
pekerjaanna negatif kabeh, terus orang amakna teh lain karena awakna tetapi karena kalakuanna, maka itu adalah bugdu fillah. Sakitunya mudah-mudahan yang manfaatna. Allahumma fiqil aqmitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.